Oh, hah. Balik ulang. Nah, Kala cek. Lada euy. Lada. Umur-umur karek ayeuna jeung lada dia euy. Tarakana lada. Tarakana lada. Euy kaseuri. Mohon. Ieu teh urang rek persiapan Agustusan ye, Pak RT ye. Beres. Nya. Jadi dina Agustusan teh aya anu disebut nyaeta upacara. Upacara. Urang kudu bisa ti ayeuna keneh mempersiapkeun. Belajar baris berbaris. Baris. Nya. Ya. Kudu siap dina diajar baris. Tah, Nya. Kudu siapnya. Satu acana perlombaan teh kan kena upacara heula. Upacara heula tuh Pak RT. Penting eta mah. Penting bisa. Ayeuna lomba we daftar. Nya. Ayo upacara teu bisa. Upacara heula jam. Diajar upacara. Ajar upacara. Hormat, encang depan, encang kanan. Kanan. Kan itu pokoknya. Nya. Ka Pak RT geus sabaraha urang nu daftar daftar naon wae tah? Anu rebutan alias panjat pinang teh ka bapak Rebutan alhamdulillah. gaji. Rebutan nu tangkal di luhur loba hadiah nih. Oh, Ah, eta. Rambutan, rambutan. Tangka rambutan. Aduh, panjat pinang nu tina awi nu cikolokodor Pinang. ka luhur. Pinang maneng atau pinang teri? Aduh, pinang Nya. tihang. Tihang teh dikumakeun tah? Awi. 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 Atawa Lokodor ka luhur. dikumakeun itu kacecepkeun heula. Dicecepkeun. Terus Ditanam. na tanam. Bes ka luhur. Bes. Di luhur teh loba hadiah, ceu. Di luhur murag terus. Amin. Jadi aing nu belegugnya. Kera. Jadi balikan balikan. Neng Pit ngartos henteu? Teu. Acan nya? Tacan. Tuh, can Aduh, ngartos. jadi kieu nya. Kumaha ieu? Kumaha, Urang Pak saksian RT kumaha, cing? Panjat pinang. Duh, coba ka digaji. Neng di dia atuh neng caket Atuh bapak. sia Oh, nya. Abi aduh. Au men nama ong. Nya geus. Ini nama nama ong. Tahu sensei. Dia ngomong Cina atuh. Sok urang tanya empit terang tuh nu bieu diterang ku Pak RT henteu kan? Teu. Teu teu ngartos. Aduh. Jadi si Pinang, Pinang. si kurang jelaskeun lah Pinang. Pinang ya. Pinang. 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 Tangkal pinang. Tangkal. Tangkal. Kieu kieu nyecep Nya. pinang kana. Cep Cep. ditanam. Kieu nyecep na teh. Nya kieu. Kieu. Nya. Lokodor ka luhur. Lokodor. Logodor ka luhur. Di luhur. Di luhur. Seur hadiah. Tah Hadiah. di purakeun hadiahna teh. Hadiah dipurakeun. Sanes dipurakeun. Dikumahakeun atuh? Calan. Lain. Dobral. Obral. Lain. Atuh. Di Ya dipanjat. Aduh. Loba jelema kitu daftar gitu panjat pinang ngentep ka luhur sangkan meunang Oh, hadiah di jelema teh luhur. dientep. Dientep. Dientepkeun jelema. Lain bata nu dientep mah. Jalmi, jalmi nu rek aduh nah kumaha itu nya. RT kabelegug ieu ayeuna mah. Panjat pinang Pinang. rebutan. Rebutan. Cik Oh, Suna nama. teh si tangkal pinang nanti Nya. dipake direbutkeun, direbutkeun. Direbutkeun. Parebut pasea. Parebut pasea. Harayang tangkal pinang. Coba. Coba kumaha ngajelaskeunna. Ieu kedah Neng Pit tos. Ganti lah lain lain rebutan. Sok atuh. Lain Karung Ayo, naon karung. deui? Balap karung. Tah, balap karung. Kami balap karung, Ah. urang ganti Hese. ngartos. Balap karung. Balap karung. Balap Ceu. karung. Si karung na teh dianggo wadah ieu. Huut, huut, huut. Astagfirullah. Jadi, Balap karung. Karung teh kosong. Terus digulutukeun dibalapkeun. Lalajoanan kitu. Balik ya. Karung gulutuk-gulutuk urang lalajoanan kieu. Nya naon anu kudu direbutkeun kitu na mah. Nu kudu dilombakeun naon atuh? Balap karung. Nya karung teh sina lalumpatan. Balap karung. Balap karung kan karung teh sina lalumpatan. Nya balap. Dilalajoan ku urang. Balap karung, karung balap. Teteh keneh. Sok empit taroskeun. Sok ngajelaskeunna ka empit. Neng balap karung Mohon. Agustusan teh. Ya. Nya Karung. balap karung. Buku maha cik. Nya dianggo. Terus? Diangsurkeun ka dieu, tiga di sarung. Terus? Celok-celokan gitu. Ya pocong atuh eta mah. Henteu, pan judulna ge balap karung. Cing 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 kala kala kala. Kala, kala. Tah ieu kan aya sarung Nya. coba. Jadi si karung teh Nah, dieusian karung maksudna. eusian. Nya kan kosong karung teh. Kosong, iya karung karungna kosong. Kosong, karung kosong. Taya biasa. Taya taya karung. Kak, kak, karung naon? Taya. Karung naon? Karung beas bios. Karung beas. Nya. Karung beas menang. Menang. Karung goni kumaha? Hah? Kumaha? Karung naon, Neng? Karung nini. Karung Ulah, goni. Karung goni. Oh, goni. Karung goni. Menang. Goni. Boleh lah. Ku karung beas we nya. Boleh. Jadi bade ku karung beas nah. Boleh. Beas. Karung beas. Karung beas. Nya, karung beas. Kumaha lamun ka karung tarigu? Karung tarigu boloko teuing karunya. Bodas kena jiga mochi. Ye, karung beas we karung beas. Karung beas we. Beasna dikamanakeun? Anu sabaraha kilo? Anu 25 meunang. Nu 50 komo. Sabaraha sakilona? Aya nu 17.5, aya nu 25. Kumaha beasna? Nak coba dagang beas atuh. Apan karung beas nu rek dipakena? Ya kudu jelas ye. Tapi heueuh nya. Karung. Ai RT punya pikiran teu. Apan cek RT keun bae karung beas we karung beas. Nya. Tah ieu beas dikamanakeun? Geura RT sakola di mana? Eh, ieu nanya heula karung beas. Nya RT sakola di mana? Ngerti karung beas teu? Nya. Beasna dikamanakeun? Ya eta beasna kamanakeun pertanyaanana. Beasna dikamanakeun? Oh, beas di imah tadi. Heueuh henteu. Da ku keresek di imah. Lain di karungan. Nya, hilap. Tara dikeresekan. Iya, iya urang mah sebenarnya mah ngarti RT nya. Nya. Urang mah ngarti sanyana mah. Nya, leres. Cuman anu kurang paham teh di awewe sok rada kurang paham. Tak jiga empit kurang paham Nya, cenah. tidak perlombaan teh. Jadi Kurang kieu paham. Neng, aduh. Kumaha Pak RT? Jadi upami balap karung. Tong ku balap karung we lain mah ganti. Kunaon eta? Ku balap kaleci. Balap kaleci. Tah, Jadi pami dina perlombaan Agustus. Jadi seueur perlombaan balap kaleci we. Balap kaleci. Kalecina Nu gunung. kumaha? Kaleci teh kaleci gunung. Aya nu gundul teh kumaha? Gundul. Gunung. Nya gunung teh nu rada ageung tina Puas. standar Indonesia anu rada ageung Puas. jago keneh. Mangga jelaskeun. Leuwih parah nanyana. Jelaskeun, mangga jelaskeun. Kaleci gunung neng. Terus dikumahakeun si kalecina Ngange teh? senok di dia neng. Nya. Kade cing omat kade. Senok na ditereuy. Ditereuy. Digegel. Atuh ka dieu mah Heuh, ditereuy ulah. mah. Tete Jelaskeun tete. sajelas-jelasna kan. Sajelas-jelasna teh. Taroskeun salah bilih kurang paham sok terus. Nya. Jadi gitu neng. Balap kelereng atanapi kaleci. Senok digegel. Di dia kaleci. Payun, papayun payun. Set dugi ka finish. Ta eta balap kelereng neng. Uninga panginten gitu? Henteu. Coba. Tong balap kaleci ganti. Ganti ganti ganti. Kerupuk cik kumaha? Kerupuk. Paham berarti. Kerupuk paham. Ku, piraku Jiga aya balap kerupuk mah. Si, ku balap kaleci mah kurang pahameun. Nya. Neng Pit nanya. Coba kalau kurang kerupuk. ngerti. Coba ku balap kerupuk. Kerupuk. Sigana mah paham. Sugan paham. Tah, ieu bari. Sekedap. Set. Tah, ieu aya kerupukna ieu. Set. Sigana mah paham. Ya kirip Hop, hop, kerupuk. hop, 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 hop. Sieun racun orang cobaan heula. Oh nya cing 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 cing. Kok Ente tapi ngeunah. nya sok sok. Ini siapa godosnya kerupuk teh. Keur ngajelaskeun padahalnya. Nya. Bener. Bisa racunnya, Pak. Racun teh di nu hareupna nu tengahna. Jika nama di tengahna. Kade bisi nu tengah dia racunna. Kade. Soalnya Sisi aya. jang nyonto soalnya jang nyonto mah bisi bisi. bener racunna. Urang di sisi. Nya jang Sisi aya nyonto. haluan. Jang nyonto. Bisi aya di sisi racunna bener. Bisi aya racun. Eueuh racunan eta? Eueuh. Nya. Terus nu kudu dijelaskeun? Oh eta. Oh, aya di. Coba. Rada teu geunah hate ya. Cing bisa aya racunan cobaan deui. Iya. Cobaan. Bisa aya racunan cing. Saha nu sisi. Cobaan. Cobaan ke suara. Hei. Besi engke ninggang eueuh racunan, si itu nu untung. Untung. Ayeuna ku di dinya nu untung, ninggang eueuh racunan di dinya nu untung. Nya. Lamun ninggang aya racunan di dinya teu bahaya nepikeun ka si Neng. Oh kitu nya. Cobaan lah bisa aya racunan. Neng meuli cobaan ku Neng. Kumaha nih Ku RT? Pak RT heula atuh. Engke ku Nah, abi. di sisi, di sisi bisa aya racunan di sisi. Bisa. Oh, di sisi nah sisi bisa aya racunan di sisi. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Mal nya. Nya atuh. Ya kerupuk cek. Nya keur contoh. Jadi kerupuk kade. Kade contoh. Warna bodas. Alit. Boro sia teh. Bolong tengahna. Kerupuk gitu. Sok, Kade. deg-degan hatenya. Yuh, acuh. Jang nyonco, jangan guna naon ceu. Abi mah. Nya. Keur contoh. Jadi bisa aya racun. Nya. Ya di mana-mana pejabat mah kudu kasih contoh. Sok, kumaha mun dikampit heuk aya racun abi mun tanggung waler. Tah eta. Abi mun di penjara. Ya sok contoh. Kudu jadi contoh. Sok Sok contohan. contohan heula Pak Ye, RT. Tuh. racun teh lamun teu di sisi di tengah. Biasa Bisa nama. kuriling di dia bisa ayaan di sisi cobaan heula. Cobaan heula. Nu sisi heula we. Nah, gitu. Ulah contohan. Nya. Kerupuk itu teh. Nya. Tapi saya racunan. Sumuhun. Berarti cobian. Nya. Gitu. Jeung Ali itu. Ali itu Nya, Ali. Nya sok sok atuh. Eh. Sia di lag-lag aing lo lila-lila mah. Galaknya. Ampun Nya, am. tah ieu teh kerupuk Aing. tah, si aya racunan tah. Heeh. Geuleuh aing mah ngajelaskeun hararese. Ku abdi diulem ya pikasediheun. Ulah waka ceh. Oh, hah. Apa? Bade ulem. Nah atuh, bade ngajelaskeun. Mending ngajelaskeun mending ku abdi diulem pikasediheun. Kala cek. Ada euy. Umur-umuran, abi keur alit. Da kungsi alitnya. Nya. Dugi ka sageung kieu. Sumuhun. Tacan uninga kerupuk bodas, lada. Umur-umuran karek ayeuna jeung lada deh. Tarakana lada. Tarakana lada. Tarakana lada. Euy kaseuri. Tarakana lada pisan. Aduh. Alhamdulillah, aduh cek nuhun. Aduh, ya Allah. Steril ya. Sedotan aya. Steril, steril. Ulah. Sedotan. Ah, wios neng disuruput we. Sia mah. Ari kanu kieu bager geura. Aduh. Ampun. Tarakana lada. Kalah biasa Geura. Geura pas sutradara lada cenah parah. Tarakana lada. Tah, tosnya siapnya? Siap Kurang lah. jelaskeun Pak RT. Jelaskeun. Namun kieu, Nuhun. ieu nya abdi aya anu komen nembe teh. Komen. Aya komen dina ieu teh kan urang teh nuju live ieu teh. Live. Aya nu komen. Mun. Entong ku balap kerupuk cenah ngajelaskeun teh. Ontong. Entong. Kunaon? Mending ku ieu tarik tambang. Tarik Tah, tambang. Mohon siap. Cik nu kumaha tarik tambang. Jadi kieu neng salaku bapak pengurus setempat ngadakeun acara Agustusan sajabana aya tina panjat pinang segala ieu mah aya hiji neng kanggo ibu-ibu. Naon? Ibu-ibu ge bisa. Ibu-ibu tarik bisa tambang. berperan di dalam Agustusan. Naon? Nyeta tarik tambang. Oh, tarik tambang. Tarik tambang. Jelaskeun Pak RT, cobi. Tarik tambang teh kieu neng. Nu kumaha? Kumaha kumaha kumaha. Tambangnya. Tamang. Tambang. Tambang. Nya. Nu agung. Oh, Nuhun. agung. Agung neng, agung. Agung pisan. Nya, agung teu agung pisan sedang we. Oh, sedang. Sedang karaos gini aduh. Tamang, Tambang. Tambang. panjang. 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 Dibagi dua. Ageng. Panjangna sakumaha? Panjang lah pokoknya mah. Nya sakumaha? Lamun dimeterkeun mah leuwih ti kana 10 meter mah ceu. Atuh tong di dinya atuh di kasabat atuh. Lamun ti dieu moal. Lah bongan payuneun atuh. Cek aing ge ti dua kali deui ngundang ieu aing nu setrukna. Tamang. Tamang. Tambang. Panjang. Tambang naon? Tamang. Nya tambang teh tambang naon? Tamangna panjang pokona tamangna teh nu berunsur tina kos kain teh ning kain. Kain. Tali Lain anu jang tambang. popoean, Tali. bukan alit, bukan Oh, nu ipis. alit. Pak RT. Entong, ulan. Tadi mah panjangna ka ditu kan ku panangan ka Muhun, katuhu muhun. nya. Sok. Ngabanting ka Cemini. Muhun. Ngajelaskeunana ku panangan nu kenca, supaya Rupanya. ngabanting teh pan ka dieu raoseun gitu. Tah gitu. Tamang. Nya sok tambang. No. Panjangna sakumaha? Panjang pisan teh. Pisan panjangna Oh teh. gitu. Panjang pisan neng, panjang pokokna mah nya. Eh. Panjang. Panjang pisan. Muhun, Oh, aduh. gitu. Alhamdulillah. Panjang. Panjang pisan. Muhun panjang pisan. Pisan. Ti dieu ibu-ibu lima, ti dieu lima, pabedol-bedol. Oh. Bedol-bedol neng. Sah, gitu neng. Jadi bedol teh Ulan. tambangna gitu. Narik mobil ditarik ku tambang. Mobilna ditarik. Setum. Lain satu, lain naik ngaspal. Muning, muning. Lain naik ngawuluku, apa Sapi. muning. Lain naik kurban. Oh, narik. Oh, narik beca. Teu usum. Ah. Eh, nah si bapak eta mah. Is, hei, tuh kayak gitu. Ku abdi diondang gerak. Entong mah Kak. Eh. Sanes Pak, sanes, Eh. sanes, sanes. Eta teh sutradara. Nah, sanes Pak, sanes kanggo mobil sanes.